Isra menurut bahasa adalah sairul laili, hartosna perjalanan ti peuting. Nu jadi pertanyaan orang non sababna lempang ti peuting, maka diperingati da urang ge biasa sok lempang ti peuting. Rona ti peuting, nu neangan rana ge ti peuting, sero ti peuting. Lain lagi Isra perjalanan Nabi dari Masjidil, di mana Masjidil Haram teh Ibu? Di Mekah. Alhamdulillah di dieu mada santri caket ka pasantrennya. Kamari abdi ngaos di Purwasari, naros ka ibu-ibu, ibu Masjidil Haram di mana? Di Olecet. Ilal Masjidil Aqsa, ke Masjidil Aqsa di Palestina. Nu nagara anak kamari dikempur habis-habisan ku orang Yahudi Israel. Untung para pemudanya di sana siap mati untuk mempertahankan kemerdekaan. Mun eleh pemuda Hamas, wah merambat kemana-mana. Sabaraha jauh nati Mekah ke Palestina ini berbeda-beda pendapat, nyaruposkeun 2000 km, 2500 km kentong perebut jauh. Kengesal saya ku urang-urang alukur. Anu jelas lamun ti Mekah ke Palestina itu numpak onta. Harita mata acan aya embus, terang bus bahasa Arab nah henteu budiman. Sabulan berangkat, sabulan mulih, jadi pulang pergi memerlukan waktu 2 bulan. Dijalani oleh Rasul yang dengan waktu yang sangat relatif singkat. Malam harita berangkat, malam harita mulih deui, bahkan sampai naik ke langit kahiji, kadua, katilu. Barangkali mungkin melampaui Mars, Saturnus, Jupiter, Merkurius. Bahkan sampailah Nabi pada satu titik yang tidak bisa dijangkau oleh siapapun kecuali oleh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kewajiban umat Islam terhadap Isra Mi'raj sabener nama inti namangan ukur 2. Kahiji iman percaya terhadap peristiwa Isra Mi'raj, kedua ngalaksanakeun hasilna adalah sholat. Sakitu naon ari iman teh adalah tasdikul qalbi bima jaa bihin nabi, ngabenerkeun hati sepenuhnya kepada apa yang disampaikan oleh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hiji-hijina jalmi nu teu pernah ngabohong saumur hirup. Beda jeung urang mah teu pernah bener saumur hirup.
abdi kamari 2 tahun kepengker di kota Tasikmalaya ngayakeun pemilihan wali kota wiosnya teu naroskeun ge ayat 3 pasang calonna teh daratang ke TKI mah ari keur butuheun mah nya ku urang teh ajengan cenah abdi nyalonkeun wali kota nyuhunkeun dukunganana sangkan abdi menang cek abdi teh sok didukung pisan golosor teh amplop lumayan pemasukan bari ngajedog jadi calon nu kadua cenah ajengan abdi nyalonkeun wali kota nyuhunkeun dukunganana sangkan abdi menang lamun abdi menang mah cenah madrasah ajengan pangheulana dianggeuskeun sok cenah didukung pisan golosor deui moga-moga cenah sing remen pilkada datang calon nu katilu didukung WKB sugan eueuh tatangga nenyokeun cenah ajengan mah calon kabeh teh didukung mun kitu mah cenah beureun ajengan teh nipu da manehna gerek jadi wali kota teh rek nipu ka rakyat mameh rakyat katipu piheulaan ku urang tipu di mana nipuna dengekeun kumpanyeuna lamun aing menang jalan resang harga murah waduh anger we nu morosot mah harga kolor dah harga susu mah tetap menonjol kamu harga kacang mah terjepit wajar da jelema biasa televisi tong percaya ting abdi pernah mendengar berita duka di televisi di Kalimantan Barat terjadi kebakaran rumah sakit seorang dokter kena luka bakar 3 suster meninggal dunia namun 150 mayat berhasil melarikan diri. Di Jawa Timur terjadi angin topan gedung-gedung hancur kecuali Gubuk Rayon nini ditanya ke wartawan itu nini kenapa Gubuk Rayon nenek aja hancur terbawa angin? Nenek menjawab sebab jauh sebelum datang angin topan nenek minum jamu tolak angin. Nabi tidak pernah ngabohong. Tasdikul qalbi bima ja'abihin Nabi membenarkan hati sepenuhnya kepada apa yang disampaikan oleh Muhammad sallallahu alaihi Nabi yang aya deui Nabi sabada Muhammad teu aya ningaina seueur Nabi anyar. Di dalam Fathul Majid saya melihat sebuah hadis yang berbunyi wa innahu sayakunu fi ummati salasuna kadzabuna kulluhum yad'umu annahu nabiyyun wa an la nabiyya ba'di wala tazalu ta'ifatum min ummati alal haq mansuratun la yadurruhum man khadalahum hatta yatiya amrullahi tabaraka wa ta'ala. Engke di umat kami bakal ayat 30 jelema nu ngaku jadi nabi. Kalau kita perhatikan redaksi daripada hadis itu, saya kuno ketika sintanpis masuk fil mudoro itu tadulu koriba menunjukkan zaman dekat, ternyata benar Nabi. Nabi masih keneh ayat acan pupus pucunghu Nabi palsu dia mamah Musailamah al-Kadzdzab dia mamah aswat al-nasi. Saya cermati hadis itu
Ternyata yang 30 orang mengaku jadi nabi itu adalah orang-orang pintar, orang-orang intelek, orang-orang jenius. Namun dijumlahkeun jadi jelema biasa mah, apalagi sekarang kiamat sudah di ambang pintu. Butut lah geus ngarebu nabi palsu teh ibu. Anyar keneh di Jawa Timur pucung hul Situkimin, di Sulawesi Barat si Samsudin, di Garut si Sukiman, di Bogor si Ahmad Musodik, nu leuwih aneh di Cirebon si Ahmad Tontowi ngaku jadi malaikat. Kan ayeuna geus ditewak eta malaikat teh. Di penjara 5 tahun sebab dalam KUHP pasal 156A pelecehan penodaan terhadap agama dijerat dengan 5 tahun penjara. Itu hebatna polisi urang Bapak, nepi ka malaikat ge ditewak. Bade percaya aya malaikat ditewak polisi. Allah berjanji, Nabi berjanji, wala tazalu ta'ifatum min ummati alal haq mansuratun la yadurruhum man khadalahum hatta yatiya amrullahi tabaraka wa ta'ala. Allah tiadakan tintinya mengirim pasukan, mengirim tentara untuk membela kebenaran. Mereka tidak takut dihinakan, dilecehkan, dimarginalkan untuk membela kebenaran sampai titik darah penghabisan, sampai hari kiamat. Mudah-mudahan saderek sadaya, terutama anak-anak muda, para bapak semuanya siap menjadi tentara Allah, amin. Yang mati sanggup untuk membela perjuangan, amin. Ya Rabbal. Kan istri mah teu jadi tentara ge nya. Da elehan istri mah. Ku manuk ge eleh. Manuk mah ditembak heula terus ngagoler, apa emang ngagoler heula terus dibedil. Upami janten istri soleha anu sok daek merias diri dipayeuneun carog. Mun nyaba kakara make baju butut, baju sederhana. Ari urang mah sabalikna nyaba make baju alus, kongkorong sagede pelek mobil, gelang semet siku. Duh jadi kieu-kieu tanya. Komo tola al badru alaihinan di kieu-kieu, tola al badru. Sakapeung mah manis sok teuheuh teh kapeun bojo pan pamajikan abdi awewe nya. Ai hareupeun urang memakai baju paranti kahawu. Bau haseup. Buuk talian ku karet geula. Ngajenol jiga keong pae. Ikutan dina dada hulu susu hanapeun buja. Riweuh pan aing rek hees neangan setang. Alhamdulillah di dieu mah ibu di jarilbab sadayananya. Alhamdulillah sakalian rajaban. Kita lihat ayatnya. Subhanalladzi asra bi'abdi. Alladzi teh isi mausul kata sambung. Mausulul asma'il ladzi unsallati wal yaida masunia latusbiti hartosna anu moal ngandung harti ketika teu disambung jeung kalimat anu sejen. Anu teh anu naon?
nu beunghar nu pinter nu kasep nu berehan nu koret kakalaya hartian aya nu koret dia moga-moga nu koret sing panjang umur amin ponok napas mana ya anu teh nu naon asro silah nu disambung wa kullu hayal jamu badahu silah ala domirin laikin mustamila alladzi anu asro ngaberjalankeun ila di kasaha tepungkeun kube bi abdihi bil basta'in addi wa awid al siki wa mislama wa min wa an bihantiki alladzi anu asro ngaberjalankeun ila di kasabi abdi hambana saha ari alladzi nu ngaberjalankeunana memeh alladzi aya subhana lamun alladzi dikawal ku subhana berarti alladzi teh nu ngaberjalankeun Allah siapa Allah datun maujudatun qadimatun qaimatun al musamma billah ku subhanallah di asra bi abdihi jelas Muhammad bukan berjalan sendiri tapi diberjalankan ku Allah subhanahu nama kita percaya sanes berjalan sendiri kamari abdi ngaos teh di Purwakarta wiosnya teu naroskeun ge Tasik Purwakarta teh jauhna teh kurang leuwih 300 km sampai di tempat ayeuna mah tiasa ditempuh 4 jam sabab di Bandung di Cileunyi masuk jalan tol Padalarang sebelum sampai Padalarang belok ke kanan tol Cipularang terang jalan tol jalan bebas hambatan eta teh jalan tol teh dijieunna teh ku lalaki ka ciri ngaranna jalan tol mun meunang awewe mah jalan til ari barang nepi ka Purwakarta dina beno aya tumila tetela tumila teh bawati imah dawawu teras dipidatokeun ku abdi para saderek aya tumila nyaba ti Tasik ka Karau ka Purwakarta lilana 4 jam kabeh eueuh nu percaya padahal lamun make dalil saeutik wa malitas dikin bihi tuwusila bihujjatin yurabu indal uqala wa hujjatun naqliyatun aqliyah aksamu hadiyam satun jaliyah ajalukal burhanu ma uli pamin muqaddimatin bil yakini taktarin dibukakeun otak teh eta tumila lain lempang sorangan tapi kabawa kana beno-beno dipake ku abdi-abdi kabawa kana mobil jadi nepi teh bareng abdi dongkap tumila sumpi ya Muhammad bukan berjalan sendiri tapi subhanallah di asra bi abdihi kabawa ku kudrat iradat Allah subhanahu nah maka teu percaya hari orang Amerika, orang Rusia sampai di bulan percaya kakarane ngahli TV nage melalui Apollo, Soyuz, Discovery, Challenger. Orang yang pertama sampai di sana adalah Yuri Gagarin, kosmonot dari Rusia, dan Neil Armstrong, astronot dari Amerika. Itu naon teh leungeun kaluhur ari ngomong poho kadiekeun heula ya pami Rasul nuju berleha-leha bade ka Masjidil Aqsa bade ka Sidratul Muntaha
dipayunun gelas ayat tilu, dipayunun Rasul ayat tilu gelas cai erah, cai harang, cai herang, cai arak, cai susu. Saur Jibril, Muhammad, you might take either one of them. Dipersilahkan memilih satu di antara tiga air. Ternyata memilih air susu. Hanya kali di ayahnya. Itu kekeliruan panitia. Ai cai aya dua gelas hari hakaneun keun bae ajengan gawe di kardusan. Itu Apollo, itu Soyuz Discovery Challenger katanya kecepatannya di 1 jam 2.800 km sajam. Profesor Dr. Hasyairin Esha mencoba mengukur kecepatan buruk, kecepatan malaikat. Cahaya adalah ukuran kecepatan mutlak. Di dalam 1 detik cahaya bisa lari 300.000 kilometer. Jarak antara planet matahari dan planet bumi itu adalah 8 menit kecepatan cahaya, berarti 60 detik kali 300.000 kali 8 menit 144 juta kilometer jauh nati panan poe ke planet bumi. Tong percaya teh. Profesor Dr. Hasyairin Esha mencoba mengukur kecepatan malaikat dalam 1 detik. Beliau berpendapat bahwa malaikat dalam 1 detik bisa lari 17 kali kecepatan cahaya. 17 kali 300.000 kilometer berarti 5.100.000 kilometer sadetik. Sebab Nabi diberikan buruk sebagai kendaraan yang sangat cepat. Buruk adalah barkun, barkun adalah kilat, kilat adalah cahaya. Dari mana beliau menghitung? Dari surah Al-Ma'arij. Ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaru 50 alfasana. Ketika dijalani oleh manusia, oleh Apollo, Soyuz, Discovery, Challenger, termasuk juga supersonik, ultrasonik 50.000 tahun ku malaikat ngan sapoe. Ek teu percaya kumaha? Ai ka Haji Muhyiddin percaya. Paribasa aing teh ka Mekah teh geus 2 kali haji mabrur. Aing ngaku haji mabrur, ari warisan si Mahmud teh dibikeun. Mangkaning si Mahmud teh geus papajikan kasih Atikah budak Mang Sobari. Teu aleucreug rumah tanggana teh. Komo ningali si Kardun nyanung pamajikanna teh 2 si Neneng teh popotonganana teh. Nah kerja di satpam di Siromlah maka bogoh ka Siromlah. Pan Siromlah teh boga salaki jabat dunungan, salaki teh pan si Farhannya dokter anu geus paeh. Nu alus mah eta we rumah tanggana Ustadz Jakaria ka Umi Maryam. Mang Ojo we ka Bi Ucum. Si Rumana we geuning si Robi. Kedah kabimbing ku Aki Daus di Bantar Kambing. Ini apa ajengan sok lalajo banyak ajengan lalajo nu kitu gun bojo mah sok ngan wing sok maturan. Iman sulit rasanya untuk iman karena Isra Mi'raj lamun teu dikaji tauhidna ya. Tauhid urang ahli sunnah wal jamaah.
sanes ahli salah wal gagabah. Ahli sunnah wal jamaah ngabagi ma'rifat kana tilu rupa. Ma'rifat artinya mengenalkan diri ke Allah subhanahu. Hiji ayam ma'rifat bisifat nganyahokeun diri karena sifat-sifatna Allah subhanahu. Nu wajibna sabaraha hiji Ibu? 20. Mawi di abdi mah ibu-ibu tahun 80-an upami bari ngais budak teh eta we ngalaguna teh sifat 20 direkamkan dalam otak memori manusia anak. Allah wujud kidam bako mukhalafatu lil hawadisi kiamuhu binafsihi wahdaniyat. Osok itu ibu bari ngais budak tara goblok pemajikan aing ge tara pun bojo bari masak di dapur bari ngais tempe ngagoreng budak ngais budak ngagoreng tempe ngalaguna teh nurutan dina TV. Sakitnya di sini di dalam hatiku, di sini. Secara psikologis anak mah kumaha indungna ngocoblak anakna ge ngaco. Abdi gaduh anak sekolah di TK capetang teh Ibu. Tiasa naon sekolah neng nyanyi Pak, nyanyi naon neng ping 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 pong pong pong. Ibu masak emping, bapak main pingpong. Lu kitu mah tong sakola bapak ge bisa. Kumacan apa? Ping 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 pong pong pong. Ibu muka samping, ku bapak rek dirongkong. Cek pun bojo teh prikitiu. Anyar kene ka abdi aya anu sumping, dia seorang sarjana maaf. Tidutun nama rek ngahujah tentang ahlu sunnah wal jamaah manya sifat Allah ngan 20 seksaha 20 ajingan sok ngajarkeun nya ngan lain kabeh dina kitabna naon ge wa mimma yajibu lain wa kullu ma yajibu mata kudu bisa ngaji min di dia adalah litabid baid wa bayin wa tadi fil amkinah bimin wa qad ta'ti libadil azmina sebahagian kecil lain sakabeh sifat Allah ngan 20 id kamalatuhu la nihayatalah sebab kesempurnaan Allah tidak terbatas dengan 20 wa tafaddalana bi isqati taklif Allah ngagugurkeun kewajiban cukup dengan 20 sebab otak manusia terbatas walam yukallifnallahu illa bima'rifati mana sobalana alhidalilat Allah tumudukeun ka urang lebih daripada 20 itu nu geus puguh aya dalilna Quran hadis anu bisa dipertanggungjawabkeun di dunia jeung di akhirat. Anjeun maca teh ngadalil hayang mah santren henteu sarua jeung melak meureun dina tanah sugan dicebor ku lamun nu melakna teh manawi otomatis buahna teh buah panginten ai ka bojo hayang ari gagaduhan leuleus ari ku bima teu boga ngampleh abah. Dua ayam marifat bil asma kenalkeun diri kana jenengan Allah subhanahu sabaraha hiji jenenganna teh 80 ya Allah ya Rahman geus lagi garoreng sorana loba teuing ngahakan raskin Allahur Rahmanur Rahim Maliku Qudusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Ajidul Jabbar Mutakabbirul Khaliqul Bar Musawwirul Ghaffarul Qaharul Wahhab Al-Wahhabur Razzaqul Fatawali Muqabilul Basul Qabidur Rabbil Mudil Mudilus Samul Basir
al hakamul latiful khabirul halim al adimul ghafurus syakurul aliyul kabir hafidul muqitul hasibul jalilul karim raqibul majibul wasul hakim wadudul majidul basyur saidul haqul wakil qayyum mati awaliyul hamidul masyil mubdil muizul muhyil mumitul hayyul qayyumul wajidul majid al-wahidul ahadus samadul qadir muqtadir muqaddimul akhirul awalul akhirul zahirul batin al-walil muta'alil barut tawabul muntaqimul apuburapu malikul mulki du jalal wa ikram al-muqsitu jamul ghaniyul mughnil manudarun nafil nurul adibadil bakil waris rasyidus sabur 80 salap hanya kal ibu hari umur geus kakolotan kieu teu apal asmaul husna padahal pidawuh nabi man as-syuhada kholajana sabejal manu apal karena asmaul husna pasti matkal masuk surga amin ya rabbal tilu aya ma'rifat bil angenakeun ka Allah melalui proses padamelan Allah subhanahu al-kaunu kulluhu dulmatun wa innama anarahu duhurul hakifihi paman ro'al kauna walam yashadhu fihi au indahu au qoblahu au ba'dahu faqad awajahu wujudul anwaril ilahiyati wa hujibat anhu sumusul ma'arifi bisuhubil asar alam dunya teh asalna eueuh aya sote diayakeun ku saha sing tarik ibu nu manu nyebat jenengan Allah bari ikhlas mudah-mudahan sarogena sing soleh anak-anakna sing saroleh saroleha ibu nu repeh wae moga-moga salakina sing tareh nyanung langit luhur dunia ngampar gunung nangtung sagara nemrak langit mabuk di alam aya gunung mangujud sagara nyata jirim ngajirim lamun teu aya nu ngadamelna saha nu ngadamelna Allah subhanahu ngan hanya ka manusia lolobana patasimeutkeun molotot tapi teu neuleuh ningali alam dunia nganukur ku mata lahir alus ting alam dunia tiberang dijangan ku panan poe tipeting diganti ku bulan ditaretes ku bentangan ukur nepi ka dinya tapi hate teu pernah dikenalkeun kanu ngadamelna lamun heges kajadian kitu manusia ditutup tina cahaya ma'rifatna teu beda sapertos Allah nutup kana cahaya panan poe teu nepi ka permukaan bumi lain berarti panan poe nu pareum da panan poe mah teu pernah pareum sepanjang dunia can kiamat kan hanya cahayana teu nepi ka permukaan bumi sabab kahalangan ku mega ya ge kabeh jelema sanes teu gaduh fitrah kaimanan ka Allah da kabeh manusia geus agreement statement komitmen sareng Allah di alam arwah ketika Allah mengambil satu kesaksian alastu birabbikum apakah kami ini bukan Tuhan kamu sekalian kita serempak menjawab qalu bala syahidna ya engkau adalah Tuhan kami dan kami menyaksikannya kitu kabeh ge asal nama ibu ngan hanya kali ibu nepi ka alam dunya loba keneh nu kafir tibatan nu iman sabab nama tara ngaji tia teu nyaho aya naon ya teh oh dibagi sok atuh bagi heula ah lah kan dibaginya terus saya aja itu ngadengekeun dibagi hari aing henteu da moal konsentrasi atuh ngabagikeun dahareun bari ngaji moal terus ibu
pan tadi atas di basihan waktosna ya. Kaifa yasraku qalbun suarul aqwani muntabiatun pimirati. Rek macang nah hate dianggo marifat dianggo berkenalan sareng Allah lamun hatena pinuh ku gamar-gamar dunya lain pinuh ku dalil nu ngadamel dunya. Ari kana dunya na resep ari ka Allah boro-boro resep teu wawuh-wawuh acan. Malah dunya digakok hambatan dianggo kendala untuk mengenalkan diri ka Allah. Dunia kababawa karena ibadah imah pageuh pake weuteuh dahar seubeuh bojo carang reuneuh bari kolor teu oleh basuh sebab bunga peuting ngeureuyeun da moal pugu hasil tina ma'rifat bisifat bil asma bil af'al lahir keimanan yang membaja bagai karang di laut tak goyah diterjang ombak tak luluh direndam air tak hanyut tirpak badai teinggis ku bisi terempan ku baja tegedag kainginan teungut kalinuan teteg renggana kuku pengkuh kajian pae batan pisah jeung kalimah thayyibah la ilaha illallah. Kirayu bareng mamah Isra Mi'raj tah heula pokok la ilaha illallah yo. La maujuda illallah. Tama ka hartos teh ibu lamun teu dikaji mah ari hartosna la maujuda illallah teh nyaeta teu aya nu aya kecuali pan urang ge aya. Ari ngaran wajib cikakal adalah mala yatasawaru fil aqli adamuhu perkara nu teu kaharti eueuhna. Jadi eta perkara teh aya. Ibu ari abdi aya. Aya di dieu. Kumaha lamun abdi eueuh di dieu aya teh aya abdi. Aya ngan teh ka dieu goblok. Allah taala aya teh aya. Sabab aya dadamelan kumamun teh ada melanana Allah aya teh aya ngan teu nyieun. Kumaha bedana wajib Allah jeung wajib urang? Ari urang mah wajibna wajib arid wajib anyar-anyaran sabab ayana urang mah meme aya eueuh heula keur aya bakal eueuh sakur-sakur nu aya eueuh heula jeung ayana bakal eueuh eta dianggap eueuh sanajan bari aya. Ari Allah taala mah wajibna wajib mutlak datil mutlak kidam bako aya teh mutlak bak kidam teu aya mimitina bako teu aya tungtungna. Ari kidam bako termasuk kana sifat sabiyah. Ari sifat sabiyah adalah kullu madalat ala nabi malayaliku bilahi aja wajala sakur-sakur sifat parante miceunan kana perkara nu teu pantes di Allah teu pantes teuing lamun Allah aya mimitina jeung teu pantes teuing lamun Allah aya tungtungna. Mata kalau disebut datun maujudatun qadimatun qaimatun al-musamma billah namawi asana la ilaha maujudun illallah teu aya Tuhan nu aya kecuali Allah. Pan Tuhan Yesus ge aya. Tuhan Yesus mah memeh aya eueuh heula keur aya bakal eueuh. Sakur-sakur nu aya eueuh heula jeung ayana bakal eueuh eta dianggap eueuh sanajan bari aya bongan ayana eueuh heula jeung ayana bakal eueuh. Ari Tuhan Yesus dijieuna tina beusi teu mustahil isuk neng geto Tuhan Yesus bakal dijarieun bedog lantaran geus kaharti pimaksudeunana salian ti Allah mah dianggap eueuh sok sanajan bari aya bongan ayana eueuh heula jeung ayana bakal eueuh pek we dibuang ngobarna wasa api dalba bi iskotul habar idal muradu masuk utihi dohar la ilaha illallah. Itu asal mah iman sadayana oge. Karl Marx pendiri komunis dipercaya karena Allah bahkan anti ditaros ke muridna wahai tuan guru apakah Tuhan itu ada cik manehna can you see me apakah kamu bisa melihat saya certainly yes I can tentu saya bisa.
Can you see the sky? Apakah kamu bisa melihat langit? Of course, yes I can. Ya, saya bisa. Cek Karl Marx, everything can you see is existent, and everything cannot you see is non-existent. Therefore, what is nothing but the projection of me. Kahartos ente sarua aing. Bayalah teh kaharti nu penting mah jadi duit. Everything, segala sesuatu, can you see, yang kamu bisa melihat, yang kamu bisa melihat is existent, itu adalah ada. And everything, dan segala sesuatu, cannot you see, yang kamu tidak bisa melihat, itu tidak ada. Kamu bisa melihat saya ada. Kamu bisa melihat langit, langit ada. Sayang kamu tidak bisa melihat Tuhan, berarti Tuhan itu tidak ada. Dati katanya samaruk makrifat ka Allah teh meureun ku mata, mata mah jangkauanna ge terbatas. Abdi gaduh bojo di Tasik, saminggu teu papanggih. Dekat tuh ku mata mah teu katenyo, tapi ku hate mah katingali. Keur ngahuleng we teh can hees. Ngarep-ngarep salaki keur buburuh pidato. Dasar awewe Samaruk pidato terek nyangan duit padahal heueuh. Kan punten we kajengan Jenal Abidin lah sing ngartosnya. Mana sembako naik pidato anger. Anehna Bapak, lapan Allah adalah termasuk satu-satunya a'raful ma'arif, teu aya lapan nu paling ma'rifat kecuali lapan Allah. Ari Allah asa kecap tina ilahun. Ari ilahun teh ismu jinsin likulli ma'budin, setiap nu sok disembah itu adalah ilah, itu adalah Tuhan. Ai Tuhan mah banyak. Kamari ibu nu aya barong saya agama naon itu? Agama Konghucu atau apa tuh? Di Jakarta pan piharana teh kebakarannya. Careurik eta teh umatna teh. Lain yang cerikan bangunan eta masa leuwih ti kitu ka bisa ngabangun di ya Tuhan kuring kaduru. Rengeh. Tayeu si Karl Marx teu percayaeun kana ayana Allah. Kenapa? Sabab teu wawuh teu makrifat teu ngaji. Kumaha keur waktu sakaratna. Horeng ieu teh sakarat dicabut ku malaikat, nyawa ngangseg mapai urat, teu aya daya keur lumpah. Taya berang, taya peting, taya raja, taya kuring di mana ajal geus sumping teu meunang tempo lain meureun lain sugan daya mah kenyataan, lain batur mana horeng awak urang pisan. Keur sakarat mah ngajerit manehna teh ibu, my God, ya Tuhan. Kenapa memanggil Tuhan? Dia kafir, sabab da fitrahna mah iman. Ngan can nepi ka Allah karena nepi kana ilah, paling untung karena ilah mah banyak. Terus ilah dima'rifatkan ku alif lam. Sabab alat peranti ngamarifatkan teh ayat 7 inna ma'rifat sab'atun biasau ana solihu dama patabnya rajul, anak ma'rifat isim alam. Ismun yu'ayyinu musamma mutlaqo alamu kajaparin wairniko. Da ma'rifatkan isim isyarah bidali mufradin mudakarin asir bidi wadi tita ala unsak tasir. Ma marifatkan mausul ma wa ma wa man wa atusawi man dukir wa hakada duin dato yin suhir ibni marifat alam ku idopat wa sya'afil alam idul idopat wa bisamsin wa biku apat al ma'rifatkan ada tu ta'rif al harfu ta'rifin awil lamu pakot panamatun arab takul pianamat plus lapan ilahun dima'rifatkan ku alif lam jantan al ilahu tina nakirah loba jadi makrifat jadi hiji. Sanggeus al ilahu tukerkeun kasrah nu hareupeun hamzah
karena alif jadi karena lam jadi ali lahu sangesna ali lahu teras diidgomkeun janten allahu sanges allahu tafhimkeun janten allahu terdiri tina 4 huruf alif lam lam ha ku ma'rifat na lafaz Allah dibuang hiji-hijina tetap dalam keadaan ma'rifat. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma buang alifna tinggal lillahi ma'rifat keneh ka Allah alhamdulillahi rabbil lillahi dibuang lam nu kahiji tinggal lahu ma'rifat keneh walam yakul lahu kufuwan lam nu kadua dibuang tinggal hu terus takdirkeun waw secara yuridis forma jadi huwa ma'rifat keneh ka Allah Qul huwallahu teu aya nu badak kitu ngaran abdi we Amang Baden. Aduh asa alus. Pidato di Bogor ari protokolna teh awewe rek nyebut amma ba'du ningali beungeut abdi bogoheun. Kalakah Amang Baden. B alif dal ya nun pikeun we B na tinggal aden. Aden dibicen alifna tinggal daenun hutang amit-amit daenun bicen dalna tengandung harti pikir yakna apalagi tapi lapan Allah mah 200 pikirannya geus tong kepanjangan tidak ada Tuhan selain Allah. Dat nu ngaberjalankeun kahambana dari Masjidil Haram ke Masjidil Lailan tipet timbul hiji pertanyaan anu sabarun pake tipeting meureun lamun diberang mageus tangtu bakal loba kafir nu nenyo kumatana sorangan lantaran Isra Mi'raj tipeting boro-boro nu kafir nu iman ge loba nu kafir deui ari majarkeun teh cenah nyakal make percaya ka Muhammad sugan teh Muhammad teh jelema bener tapi tetela geuning ngocobla gara-gara Isra Mi'raj tipeting baru-baru nu kafir nu iman galon nu kafir deui yu jawab wa ma ja'alna ru'yal lati aroinaka illa fitnatal linnas supaya jadi ujian ke manusia begitu 13 tahun Nabi menggembleng umatnya untuk menegakkan kalimat thayyibah la ilaha illallah diuji teh iman atau henteu ternyata masih keneh loba nu can yakin sehingga keluar dia jadi murtad deui dididik ku Nabi apalagi dididik ku ajengan ya itu berang mah mau jadi ujian da beureun ka tenyo ujian pan hasilna mah kudu dipoekan sur ibu guru anak-anak 2 tambah 2 sama dengan berapa lain ibu guru teh nyahoeun itu namanya ujian daya ibu guru kieu anak-anak 2 tambah 2 sama dengan 4 berapa eta mah ibu guru sinting tak diuji asiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun apakah manusia mengira bahwa yang telah menyatakan dirinya iman kepada Allah dia tidak akan diuji kembali tidak akan dilepaskan akan diuji terus-terusan gunung meletus ombak melanda badai menerjang gempa bumi silih berganti banjir tiada akhir sementara kemarau panjang datang menjelang tsunami tiada henti pasea antar kota antar desa antar sekolah antar mahasiswa antar politik antar pejabat antar negara puing-puing berserakan korban bergelimpangan urai air mata bercucuran jerit tangis memilukan ditambah kesulitan ekonomi sempitna lapangan kerja membuat hati kita semakin resah dan gelisah dikepung ku bingung diudag ku susah diintip ku sulit dibeungkeut ku riweuh digiring ku khawatir
hati capek, jantung kusut, awak begang panon celong, pikiran sumpeg, hulu balideg, awak geyebed, lengkah gejed, mata rusem, celik mepeg, ditambah ku anak geringan nu gede tebese nu leutik cacingeun nu cikal amandel nu bungsu bisul nu awewe conge. Ya Allah, ujian ti Allah subhanahu ta'ala. Ieu mah secara pengetahuannya perjalanan tengah malam jeung perjalanan ti beurang beda. Tengah peuting mah sejuk, nyaman, indah, aduh, alus. Abdi rata-rata lempang teh ti peuting, ti beurang mah gersang. Makana biduan oge lamun mengekspresikan keindahan biasana ke waktu peuting. Indahnya bulan tak seindah wajahmu, kau tempat berhibur dalam kesedihan. Genah henteu? Henteu. Anas aing beberge tong popoyok da panggung ge teu alus. Kieu rarawisan jiga aing rek disunatan. Dihareup di dekor ku jujukutan disangka meureun aing monyet. Lagu naon geuning malam teh. Selamat malam duhai kekasih. Malam deui wae. Lagu baheula ning aya tah. Malam itu bulan purnama, ku duduk berdua, bintang-bintang yang bertaburan turut menyaksikan. Beki lincah we wing bari buruh nama can puguh. Lagu-lagu Sunda oge tengah peting kerjumplang jempling kuring nyaring mukakeun samping. Ai kana lagu Sunda teh emut di Karawang pan di Kawarang apa lamun tas panen teh sok syukuran menangkan nama aya nanggap ebreg nanggap dangdutan syukuranna teh nu nanggap artis nanggap wayang ari hiji keluarga hayang ngondang mubalik salakina teh ari bojona hayang nanggap wayang pasea teu eureun-eureun nya diamankeun ku Pak RW sangkan rapih ondang duanana dibarengkeun ngondangna sapeuting rejeung aing mubalikna teh euing aing direndengkeun jeung wayang jeung si cepot ai sinirna teh rek ngalagu awi ngaramat ngan budak dicolok bujurna ku awi tina hanapeun panggung atuh tina awi ngaramat teh jadi awi nyogok awi nyogok cek uing teh jangku meh tereh angeus. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjid aqsal ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Glorified be that to carry his shepherd in the night from inviolable place of worship to very far place of worship surroundings whereof we blessed mercy that we might show him a power token lo he on hilis the hearer and the seer ning ngaharulang samuruk aing bener
seperti apal bahasa Inggris mamun bahasa Cina mah rada lancar. Suk-isuk bahasa Cina nate can siang. Mun rada beurang mah carang-cang tihang. Mun seuli liang cong. Lamun huntu ompong tong tuang cangkang muncang. Mun mencret tong tuang seng kangkung. Lamun ibu nuju nyiram sing sering-sering tuang tai ucing. Or from the mosque to the mosque, dari masjid ke masjid. Kenapa dari masjid ke masjid? Lain urutan sule. Kenapa tidak ada air susu? Bohai. Susunya buatan bohai. Seueur hikmahna teh nya ibu. Saur Bapak Kuwu tadi adalah hasilnya adalah sholat lebih bagus dilaksanakan di mas daripada di rum. Percuma rajaban terus-terusan ari sholat di imah karena nahaon ka mahal-mahal biaya. Betul ibu. Saur Nabi ciri tereh kiamat adalah yu'ammiruna masajidahum wa hiya kharabun an dzikrillah. Masjid pa alus-alus ngan eusi pa kosong-kos. Eueuh masjid anu ku talupuh ayeuna aralus kecuali lamun abdi ka Jawa Tengah mah harita tah mangyu kamari bade salat di masjid bade ditueun mergo ya bade ka Cilacap aya masjid ku talupuh bener da jauh ka mana tah mah aya barang asup ka jero aya pamuda keur dieu ka bari ceuri.